Kertas, mesin, mesin. Non ban, kontainer, gurulang gorolong. Baras batas bawah teh, tak eta batas bawah stempel, ya cap. Sebelah kiri, ya. Kawisan kepala sekolah, paling kirinya cap. Bila ayah mencap di bendahara ablang namanya. Itu becing namanya. Nah, eta katilu terakhir. Latu akhir akmalaka madama antu godiliau. Sahur Sayyidina Ali karomallahu wajah, seorang pemuda yang cerdas, jangan menunda-nunda pekerjaan. Tiasa dilaksanakan, didamelan, dikerjakan enjing, ulangan tosan, sonten atalapi wengi. Tiasa dianggo, didapetan sonten, wengi, ulangan tosan, enjing mah bisuur pada masih kuring bios dibereskan heula administrasi tanduk ticong tiis pagadeun oge jam 11.30 mun wengi nembe rekonsiliasi sareng rekomendasi beres bari ngeprint ih geuning ieu teh ya berarti ku Allah teh pasti nikmah kedah istirahat wengi ieu mah teu wengi teh tadi wengi mah